para sepuh tokoh masyarakat, wabil khusus kesepuhan ayah di iya tempat, sadaya agusip kering dihormat. Para ibu, para bapak hadirin, jamaah pengawasan, alhamdulillah wa syukurillah, nugraha Allah dilawangi ayana gelagar bin kaurang sadaya, sehingga tiasa kempal ngariung di naraga pengawasan, anu ditalikan karena mihemur di pedal penerangkan yang junjungan Nabi Yuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugia kempel narurang di naya tempat, singgantan wasilah hasil ilmu anu manfaat, anu kusababia ilmu manfaat tiasa ngaraih kabagyaan di dunia kalat lebih ke akhirat. Wujudna ieu acara dinantos seueur anu dikorbankeun ti kawin emutan tanegi kali hartabana. Mugia eta sadaya pengorbanan sing janten catatan amal soleh kapenak jaga di yaumul jaza. Ahli barzakh urang sadaya khususna umumna ahli barzakh muslimin muslimat. Mugia kakecretan kubarokah dan yupangawasan ayana di alam barzah ditempatkan dina tempat nubinuh kukaribuan Allah subhanahu wa ta'ala. Ala hadiniyah badal madkur al-fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfir lana wa liwalidayna amin. Hadirin kaum muslimin anu mulia, sok sanaos sasi Rabiul Awal tos kalangku. Aya nama datos lebet karena Robi Musani, tapi urang ieu panasaran lamun teu nayakeun peringatan lahir Nabi. Awis anu dilahirkeun kutos ka Kanjeng Nabi mulia, waktos nage kacana mulia. Malah sanes waktos Nabi luhur, anu antel jeung eta waktos ge kacana mulia. Buktosna Robi Musani adek kana Robiul Awal, ugi kaayeuna masih keneh dirula-rula ngamulyakeun jalmi anu dilahirkeun ku Allah subhanahu wa ta'ala. Ari pangaosan mah iraha wae oge bebas, lan sok seueur jalmi anu teu nanggap penting kana naos. Padahal naos teh jadi wasilah jalma barokahna ilmu. Sanajan ngaji teu napakan kana datangna ilmu, tapi jeung adat jalma boga ilmu biasana naek ngaji. Dalamun teu naek ngaji mah jeung adat moal makak boga ilmu. Sedangkeun jalma lamun teu boga ilmu dihukuman buruk. Ari jalma buruk saur Syekh Syahal bin Abdillah, boro-boro geus pae hirup keneh ge di arah pae. Anna suhuluhum bangga illal ulama, manusa sadayana dihukuman mau kajaba nubuga ilmu. Tukang dagang, tukang tani, tukang guru malah asup ka masjid pigawe sholat, angkat ka Mekah haji jeung umroh lamun teu boga ilmu sarwajeun ayat berjalan. Beda jeung jelema nu boga ilmu. Nu boga ilmu mah sabalikna, boro-boro hirup keneh geus mawage dianggap hirup. Anu ngangkit kita, nu ngarang kita,
ayat puluhan tahun bahkan ratusan tahun kapok termaunna dugi ka ayeuna mapatahan keneh ka urang. Urang hirup keneh di alam dunia boro-boro mapatahan baju di mapatahan besok karesi. Anu baru gawe mumawakan bismillah dugi ka ayeuna masih keneh dijarahan ku urang mahamna. Orang dia ketika ngawawuhun kasyen Abdul Muhyid ayat di pabijahan toslami bantun genana tapi jalwi dimana-mana naramu kajinan panggurang mahirup kene ketidu dia kadang-kadang kebuk menangu sepotong-potong kaca maka cek Allah dina Quran kul hal yastawil ladina ya'lamuna walladina la ya'lamuna bejakeun ku Abi Muhammad jalma nu boga ilmu jeung jalma nu teu boga ilmu teh moal pangkat sarua sanajan amalna pada-pada salat amalna pada-pada ngaji ngan si jae mah boga ilmu kiumana teu boga moal pangkat sarua di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Berarti target hirup di alam dunia teh kudu boga ilmu. Mun abdi hirup geus boga ilmu berarti abdi teh hirup teh aman teu acak. Wal ulama kulluhum sukaro nu baroga ilmu ge jeung sesal loba keneh nu bareureum illal amilin kajaba amal kana ilmuna. Cek lunanya lamun nu boga ilmu beureuh kunaon beureuh kitu nanyakeun teh nu boga ilmu dihukuman beureuh ku kaayaan nafsu ilmu kuduna dipake alat pikeun ngahontal ridona Allah teu saeutik jalma kaliwatan ilmuna dipake alat keur nganteur kaayaan nafsuna. Nungantir kahayang nafsu boro-boro anu bodoh nungguga ilmu gencilah. Imam Al-Ghazali kantos nyanem pasadu rohnya bipasadim rumaro ruksak narahaya usabab ruksak na pamarentah ruksak na pamarentah gengesarwa ayah sabab. Maka masyarakat ulah nyalah penting pemerintah mun masyarakat ekonomi rusak, moral rusak, akhlak rusak sanajan menjadi sama rusak rakyat rusak pemerintah tapi da pemerintah rusak ya hanya sabab naon sabab da pemerintah rusak wa fasadul umaro bi fasadil ulama rusakna pamarentah kusabab rusak ulamana rusak nu baroga ilmuna. Ulama nu boga ilmu boga tugas ngalempengkeun pamarentah anu mikeun bisi kabijakanana teu cocok jeung aturan Allah. Tugas ulama ngagegeukeun umaroh kiwari ulama teu saung ngagegeukeun umaroh repeh teu saung ngabenerkeun nu salah gara-gara kabagian jatah. Komo ayeuna usum pemilu paling terakhir teh datang ka TK ulama nawaran ka ajengan lumayan aya bagian keur ajengan duit saat duit 100 juta duit 200 juta maka ulama ge rusak gara-gara naon ka ulama rusak wa fasadul ulama bi hubbil mal wal jah wa riyasa rusak kana boga ilmu gara-gara hatena corong kana harta benda hatena resep kana keagungan jeung kana kapangmatan loba ulama kontrak politik lamun salah sahiji calon didukung kumanehanna sukses ulama tersebut dijanjikeun kedudukan jadi Imam Ghazali sanajan boga ilmu tapi nuturkeun kana kahayang nafsu ruksak jalma.
patak saululama al-hikmah anu jadi sabab pagawean maksiat lain pedah ninggalkeun pagawean tobat lain pedah bingawe anu dilarang ku Allah putusna maksiat nu jadi sababiah pagawean dosa nu jadi pokok sadaya pada melar dosa gara-gara ribo karena nafsu aslu kulli maksiatin ar-ribo ahli nafsi muncin santri bapak aslu kulli maksiatin tegum tadam khobar kate sahkut arkul makhluk khobar nasahku fa'lul makhiyat tapi di dia musyafit nga khobaran ku arido adi nafsi hartosna sanajan parentahan di pigawe arido kata nafsu maka dan itu hatu maksiatan wayah natokan nanti jumpalik jadi maksiat bapak netepan ibu sodako malah datang kata tempat ngaji tapi nuturkeun kata kahayang nafsu dina hate aya ujug ria jeung takabur wayah sanajan lahiriah atoan dihukuman maksiat gara-gara ridho kana nafsu mata mun urang boga ilmu satelini can beres tugas urang tapi kasemet boga ilmu aya tugas satuluyna buktos ngamalkeun kana ilmu berarti lamun geus amal kana ilmu marengseh teu acan loba keneh jelema anu amal kana ilmu can beres saur Syekh Sahal wal amiluna kulluhum magruruna illal muhlisin nu aramal kana ilmu ge loba keneh nu katilu kajaba jalma-jalma nu alif was lamun nu amal kana ilmu katilu keneh cen nu nanya katilu kunaon beureum kitu nyakeun katipu kurasaan rasa numana nunipu kajeleman amal rasa kuring bisa aman lupa jeleman anu ngitung ganyaran kena-kena sholat fardu lima waktu unggal waktu berjamaah cek ajengan sakali berjamaah ganjaran anak 27 27 dikalikan kata 5 pilu bangun ganjaran anak cangkuri getol tahajud cangkuri getol duha cangkuri getol sholat awamin sholat witir paingan cekajungan ganyaran teh tegitikun di dunia kaharti ayu nama dunia tegitik teing ganyaran ayu lupa itu dilupakan tipu ruhiyatul amal wasti lomuha katel kukuri menggoga pagawean jeng dianggap hebat pagawean kuring teta-teta arim ujung lamun jelema geus kasorang panyakit ujung gede potensina eta panyakit nah kana panyakit ria lamun geus katempo ku sorangan kuring hebat panasaran lamun batur teu apaleun kuring hebat maka jelema jaman ayeuna kajen kumaha carana supaya manehanana viral supaya manehanana sohor supaya manehanana masyhur bintik-bintik penyakit ria gara-gara aya penyakit ujung lamun jelema geus katibaan ku penyakit ria gede potensi hanya karena penyakit takabur lamun kuring ceuk sorangan hebat batur ka kuring nyebut hebat maka dirina ka batur bakal nalar kehebat teu saeutik guru besar teu daek ngadengekeun piwejang nu jadi muridna teu daek ngadengekeun papatah di jelema nu hina padahal nabi ku anjeun tos nyaweukeun unzur ma kila wa la tahzur ma qala urang ngalirik sakeuding mah kana sejarah Imam Abu Hanifah waktos yuswana 7 tahun Imam Abu Hanifah pasantren Kama Muhammad Mama Muhammad tepa anu hidup di zaman organisasi masyarakat Ormas zaman Ormas Dahriyah disebutkan mencekainya Ormas atau kayak Dahri itu di zaman hari itu ulama kabeh kawon ku kaum Dahri ngadebatkan berkawis awkin anu judulna wujudullah bila makanin
sadayana kawon di ayat kening anu nyesate mung mamahamad mamahamad dipanggil kapan ka istana sinasuk ka masjid agung arek ngayakeun perdebatan jeung kaum dahri tapi mamahamad ceuk anjeunna ulah poe ieu dagokeun sapeuting insyaallah isuk kami datang ka istana. Nalika datang penting memahamat impen dina impenan ayat bangunan anu sakitu luasna dina jeung bangunan ayat angkal buah anu keur buah anu keur arasa buah nuju kitu datang babi kuninga babinya datang babi eta babi langsung nyerbu kana buah eujeung tahdahanna katut dan daunanna seep tangkal teu nyisa buah eujeung dahan katut tangkal nya leuwih hiji eta babi bade ngagadil tangkal jebul aya mau diadu babi jeung mau mun mau diadu jeung babi anu beunang pasti ngaro mau mata versi oge kelarna teh mau Bandung disebut teh mau magaga mama hamat enjing na bingung kunaon aing teh debat ngadon ngimpi mau jeung babi itu nujuk itu sumping muridna nu yuswana 7 tahun anu bakal jadi imam besar mustahid mutlak buklosna Abu Nu'man gelarna anu populer disebatkeun madhab Hanafiyah Imam Abu Hanifah. Ku Imam Abu Hanifah ditaros mama mama teh katawisna sapertos bingung aya naon mama ceuk mama hamar cerek teu bingung kumaha mama enging bade angkat mama dinten ayeuna kedah angkat ka istana kedah debat ngalawan dahri sementara ajengan sadaya sakurun atana bisa desa mun sadesa teh sakabupaten tos ere sadaya teu aya anu mahi ngalawan si dahri ngan mama hungkul anu nyesa bari mama teh nu leuwih bingungna peuting ngadon mimpi dadak-dadak dicaritakeun mimpina kumaha ceuk Imam Abu Hanifah mama upami wios abdi ku Allah dipaparin tiasa rekwil kana impena upami mama ngawidian impena mama bade ditakwil ku abdi budak 7 tahun guru atau saki aki nyuhunkeun ka guru nawidi bade nakwil mimpi guruna bayangkeun pak kiai jaman ayeuna muridna boro-boro leutiknya teh geus kolot oge nu jadi kiai kadang-kadang males korea teh hayang ngadengekeun sora nu jadi muridna sabab cing manehna kabisana kaukur da ngajina ge di aing tapi mama Hamad anjeunna langsung ngawaler sok cep geura biru ku Aceh terjemah ke eta mimpi naon mimpi nu eta teh disini saur Imam Abu Hanifah eta impenan teh mama sae tangehna awon tangeh musyukuran saur mama tadi ayat darun wasiah ayat gedung anu luas eta teh mama darun wasiah teh disebutna darul Islam di lebet kata gedung ayat tangkal buah anu nuju buahan nuju arasa buahna upami mahoyo kuninga eta buah tangkal teh para ulama saur mama tadi ayat babi anu ngadahar kana eta buah tah babi teh mama si dahri teh ulama kabeh ewek pangku si dahri saur mama tadi nu nyesa tangkal hungkul tah tangkal teh mama teh nuju babi bade ngagadil tangkal jebul mau punten mama sanes lege mau teh eta teh abdi janten nu ngalawan si dahri sanes mama tapi abdi murid yang hareupan si dahri mama mah angkat teh ka ditu uang sasarengan jeung abdi singkat carita datang kana majelis tempat debat didinya si dahri ngokoar saha anu wani ngajawab kana pertanyaan kula manil mujibu suali siapa orang yang sanggup menjawab pertanyaan saya saur Imam Abu Hanifah sok tanyakeun lamun aya nu bisa pasti ngajawab lamun moal aya nu bisa moal mata aya nu ngajawab cek
cek sidari saham maneh budak leutik wawanianan maneh ngobrol jeung kami kamari ge loba ajengan nu geus karomah umurna loba ajengan anu geus kasohor pakaian kebesaranana luar biasa make jubah benoh badak batan sirah sorbanan 3 meter padahal awakna 1 meter luar biasa ulama besar kabeh ge eleh ku kami komo maneh budak kamari sore piraku maneh rek wani-wani debat jeung kami. Perhatikan Pak Waleran Imam Abu Hanifah. Sahur Imam Abu Hanifah, ma wa Allahul izzata wa rif'ata fil akmamil wasi'ah wal amainil azimah. Allah tenyimpen kana kamuliaan jeung kana kaluhuran pangkat dina sorban anu gede, dina lengan baju anu lalebar, walakin wada'aha lil ulama. Tapi kamuliaan ku Allah disimpan di jalma-jalma nu hatena sarieun ku Allah. Geuning ulama di mana anu hatena sieun ku Allah, sabab jalma nu nyaho ka Allah pasti eta jalma sieun ka Gusti Allah. Jadi mana ulama di dieu teh jalma nu nyaho ka Allah nu tinaladang nyaho ngakibatkeun hatena sieun ku Allah. Da teu kabejakeun jalma sieun balas teu nyaho. Ayah di dia nusian balas tanya oh muat kata ayah di mana mana gesir membalas nyaho. Jadi jalan manusia ku Allah teh jalan manusia ku Allah kadar kasihan jalan aku maha kanya hormat ti antawis makhluk Allah saat makhluk lupang sinar ku Allah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anjeun nyanggem ana akhwafu man kaula jelema nu pangsieun sieun ku pangeran naon sababna nabi pangsieun ku Allah sabab Kanjeng Nabi pangmakrifatna ka Gusti Allah. Naon pertanyaanna teh pertanyaan tauhid jeung sidari ari Allah aya kumaha diwaler ku Imam Abu Hanifah aya mun Allah aya cek sidari di mana ari Allah kumaha diwaler ku Imam Abu Hanifah la makana li wujudi eueuh tempat pikeun wujud Allah hadeuh cek sidari menyanu aya teu nyicingan tempat da ku kami maka pikirna nu aya mah kudu nyicingan kana tempat cek anjeun Allah aya mun bener Allah aya di mana ari Allah cek Imam Abu Hanifah eueuh tempat pikeun Allah cek sidari piraku nu aya make jeung eueuh tempatna da sakur nu aya mah kudu tempat kumaha diwalana ku Imam Abu Hanifah make logika dari punten ari maneh panghirup aya nyawaan cek sidari aya pertanyaan kaula di mana nyawa anjeun naha dina sirah anjeun naha dina beuteung anjeun atawa dina sampean anjeun mata kalau aya menyebutkeun sampeana ti tajong aya nyebutkeun lah kadar geus ti tajong jauh keneh kana nyawa ari kitu nyawa belah mana cicingan nu penting sakujur jawab sadu iya nalika urang hidup kene nalika usik ciri diri urang daya nyawa Allah Akbar ngani hato kasakanya makhluk Allah dibutuhkan tempat nu aya tempat butuhin ka Gusti Allah namun ibu jeung bapak ditaros masjid paling mana sementara posisi urang dilebet tau dilebet masjid lin pribana serek naros masjid di mana bu? Tingso pangwalarkeun ari masjid paling mana? Iya lin arek nunjuk ka luhur luhur masjid sana mun bapak nyebutkeun luhur masjid berarti hianat tahanap dahanap ke sarwana masjid mun bapak nunjukkeun masjid belah hareup berarti hianat ka belah tukang padahal belah tukang geunah masjid akbarna masjid ngai atoh ka jelema nu aya di jero masjid akbarna Allah inga ihato ngaliputan kabeh makhluk mata kelamun ditanya di mana Allah Allah aya di mana-mana sabab jihad kabeh dibutuhkan ka Allah lain Allah butuhkan kana tempat mata kahade ulah nyebutkeun Allah di luhur ulah nyebutkeun Allah di handap ulah nyebutkeun Allah di hareup ulah nyebutkeun Allah di tukang da Allah munazzahun anil jihad di sitti Allah dibersihkeun dina jihad anu geuneuh
uninga cai susu, ai cai susu ai proteina, bade naros protein cai susu di mana calikna, di belah luhur cai susu, di tengah-tengah tanda pidihana. Tapi sakabeh cai susu kabeh ge ngandung kana naon? Protein. Alam dunia nu ieu mana deukeut ka Allahan? Mata ibu aya di mana-mana, boro-boro di planet dunia nu ieu. Ini kamanes di ditu ogena aya Allah. Allah Akbar, Akbar Allah walikutan sakabeh makhlukna. Tina sejarah ieu anu ku pribados dikutip ti aya deui kajaba Ma Muhammad anu nganggap hebat anu jadi muridna dan geuningan aya ilmu nu dijadi muridna anu eueuh di anjeunanana dihargaan ka ku Ma Muhammad. Mata kulo baca lemah nu katipu ku amal nepi ka nyapele jeung nganggap rendah ka nu sejen kena-kena manehanna geus disebutkeun guru besar geus disebutkeun mursyid da tariqah nepi ka teu hayang anggap kana carita anu sejen. Padahal nabi ku ayeun nyaon ungsur makila wala tahrim man qala. Nah, maka wal aminuna kulluhum magrurun sanajan urang geus dikeresakeun amal sing ebut jalma nu amal kana ilmu loba kene nu katipu kajaba jalma anu ikhlas. Lamun nu katipu gara-gara boga rasa ngaku kuring bisa amal berarti nu ikhlas teu ngaku kuring boga amal. Balik ka jalma nu ikhlas ngaku kuring amal dibisakeun ku Gusti ta'alluq jeung akidah wahdaniyat. Wahdaniyat sadayana tilu, wahdaniyat da, wahdaniyat sifat sareng wahdaniyat af'al. Makna wahdaniyat af'al la fa'ila illallah teu aya nu gaduh damel kajaba Allah. Jadi mun urang gadamel tong di aku bisa urang, balik tak urang gagawe dibisakeun ku Gusti. Lain damel urang ibu jadi tukang dagang meunang untung dina dagang, lain tapak damel ibu. Ibu mah santren atanapi ngiring pangaosan balik ngaji bisa ngaji eta teh lain ada ngaji sadayana ge tapak damel Gusti ngan damel Allah didohirkeun di jelema nu datang kana tempat pangajian. Tah sanajan amana loba teu paham kadinya loba keneh jelema amal katipu. Matak moga-moga ngaliwatan peringatan Maulid Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam urang teulit kan saukur amal lain kan saukur boga ilmu tapi leres-leres gaduh ilmu diamalkeun bareng jeung ikhlasna. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Matak ngayakeun maulidan teh pasti gara-gara tujuan. Naon tujuan urang ngayakeun maulidan? Hiji minimal pak gaduh tujuan izharul mahabbah. Peringatan maulid Nabi tujuanna rek membongkeun ngagohirkeun rasa mahabbah nu aya dina mana. Ari mahabbah rasa cinta nu aya dina hate katingal henteu. Delim. Lamun bener aya rasa mahabbah dina hate kudu dibuktikeun. Kan kahade memeh ngabuktikeun rasa mahabbah jalma nu mahabbah syaratna kudu ma'rifat. Sakali deui jalma nu mahabbah ka Allah syaratna kudu ma'rifat ka Gusti Allah. Maksud ma'rifat ka Allah teh terang ka Allah. Jalmi nu terang ka Allah dibagi dua. Aya nu terang ka Allah ku dalil, aya nu terang ka Allah ku musyahadah. Wangnya nu umum memang nu terang ka Allah ku dalil. Allah teh kapanan wujud, wujud Allah didalilan ku wujudna urang. Panghur ila nafsika tingali bari mikir. Mun ibu osok ngaca osok ningali rarai dina kaca eundeung eta teh dititah memang ku agama. Ngan lain rek metakeun make up teh jeung panghur ila nafsika teh ningali na bari mikir. Kunaon pangnaningali bari mikir supaya urang tajib dihisonan. Kuningalian diri bari mikir urang bisa nemukeun yen ieu teh dadamelan. Mun ieu dadamelan pasti aya nu ngadamel. Saha nu ngadamelna Allah? Nah, itu padalil disebutkeun. Jadi makrifatullah bidalil wajib syar'i mug
nganyahkeun sadaya aqaid anu aya di Allah, aqaid nu aya di Rasul. Wajib syar'i. Panca kaki wajib syar'i yusabu ala fa'lihi wa yu'aqabu ala tarkihi. Diganyar ku Allah mengurang uningan, disiksa, diancam ku siksaan lah mengurang uningan. Sane sekedar sholat kurang tepat. Nabi dakwah pertama kali di kota Mekah, sane sekedar dakwah dan sholat 20 tahun lamina kanjeng Nabi dakwah, 10 tahun langkung tilu sasi nu didakwahkeun ternyata tauhid. Panglamina nu didakwahkeun ku Nabi teh tauhid, sabab tauhid syarat ayana iman dina manah urang. Bade kumaha urang kumaha bah ka Allah, lamun urangna henteu makrifat ka Gusti Allah. Maka cek Nabi man arofa nafsahu, jelema nu terang ka diri, arofa robahu, eta jelema pasti terang ka Allah. Maka piil madi bak, arofa robahu, eta tetahapukil wuku cek santri, pasti terang ka Allah. Maka kun urang lebih kaya terang ka Allah, berarti urang tenyaho ka diri sorangan. Da jelema nu nyaho ka diri, pasti nyaho ka Allah. Kumaha nyaho ka diri? Diri urang memeh aya eueuh heula. Mun tadina eueuh ayeuna aya, ieu teh barang jieunan. Mun ieu barang jieunan aya nu nyieunna, nu nyieun diri teh adalah Allah. Inung jeung bapa tempat beunghir pagawean Allah. Teu boga apa ngadabel urang. Lamun budak meunang nyieun inung jeung bapa, ulah aya budak teu bapaan. Aya budak teu bapaan. Nabi Isa alaihi salam lahir ke alam dunia tanpa ayah. Mun budak meunang nyieun inung jeung bapa, ulah aya budak teu inungan. Saha budak teu inungan? Siti Hawa lahir ke alam dunia tanpa ibu, didamel ku Allah tina tulang rusuk sebelah kiri Nabi Adam alaihi salam. Mun budak meunang nyieun inung jeung bapa, ulah aya budak teu inungan teu bapaan. Saha budak teu inung teu bapa? Nabi Adam alaihi salam. Saha abahna Nabi Adam, saha mihna Nabi Adam. Teu aya pak. Allah ngadamel Adam, Allah ngadamel Hawa, Allah ngadamel Isa alaihi salam. Tiluanana didamel ku Allah, sarua jeung Allah ngabejaan urang. Yen sanajan pamajikan urang ngalahirkeun budak, eta teh lain tampak meunang ngadamel urang, tapi tampak damel Allah subhanahu wa ta'ala. Ngan damel Allah dinuhirkeun di urang. Itu. Ieu wajib terangna ka Allah. Awal wajibin ala insani ma'rifatul ilahi bistiqon. Ngan jelema nu ma'rifat ka Allah teh pagalinna ma'rifatullah bi ma'rifati sifatihi. Terang ka Allah ku terang karena sifat-sifatna Allah. Dikawin wujud kidam bakok nepi ka kaluhur mutakalliman. Ngan kahade seueur jelema nu gagal paham nyangka paya katalar beda geus katalar dimimiti wujud kidam bakok jeung satuluyna rarasan teh geus cukup. Tauhid lain ilmu katalaran, tapi ilmu zaukiah kudu karasa kurang wujudna Allah. Nu ngarasakeun kana wujudna Allah adalah akal borici. Mata akal borici paham kana makna akidah, akal borici paham kana dalil na akidah. Mun jelema aya nyaho Allah tapi akal boricina eueuh sinyaran, akal boricina eueuh paketan, moal tak nyaona ge ka Allah. Nu nyaho ka Allah, nu akal boricina gede sinyal. Mana sinyal akal borici? Paham kana makna wujud, paham kana makna irodat, paham kana makna kudrat. Loba jelema nu nyebut aya ka Allah tapi nepi ka wancik ayeuna teu manih Allah. Loba jelema menyebutkan kudrat ka Gusti Allah tapi masih keneh ngaku untung menang kuring. Usaha loba duit ladang ngesang kuring, eta teh jelema nu katalar kana akidah tapi teu paham kana akidah. Dina akidah bidalilan Allah aya wujudu hadil makhluqati, dalilna ayana ieu sakabeh makhluk. Tapi pertanyaanana nalika urang papangi jeung makhluk naha katuduhkeun urang kana ayana Allah. Boro-boro ka pasar, boro-boro ka pasir, sanajan asup ka masjid,
lamun urang teu makrifat ka Gusti Allah lain alim lam lam ha. Ulah jana-jana urang sok zikir Allah Allahan. Cai dina jero gelas dibaca kulit tah urang cai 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 karasa teu gelas sareng kana jero. Moal. Ditulis ku urang C A I naha eta tulisan teh cai lain. Lain mah. Mata Allah lain tulisan, Allah lain ngaran nu dibaca ku urang sahingga aya ahli thoriqoh anu nyebutkeun zikir Allah-Allahan nepi ka katingali ku hatena lapan Allah ngabulicak disangka Allah teh eta musyrik kana ngaran. Sanes eta Allah mah zat anu kasipatan anu ngabogaan pagawean. Mana Allah teh deukeut jiga bapa ditanya mana masih ieu sabab Allah lain sakabeh makhluk nu keur ngawaskeun kana socak, nu keur nepatkeun kana panangan, anu keur ngalengkahkeun kana sampean, tukang dagang keur diuntungkeun dina dagangna, eta sadaya dabel pada meran Gusti. Kakarek tekadna bener disebutkeun tekad Ahlus Sunnah wal Jamaah. Mun urang teu makrifat ka Allah ngaku mahabbah baheula jawaban kitu Bapak. Eta teh nu ngaku mahabbah teu makrifat salah. Orang jahiliyah ngaku mahabbah ka Allah tapi teu makrifat, kumaha akibatna? Nyemah ka tekor. Kumaha nalika ditanya, kunaon maneh pangnyembah ka tekor? Jawabna, ma abadna lil asnam illa mahabbatan lillah. Teu pati-pati kaula nyembah kana patung kecuali balas mahabbah ka Allah. Mahabbah teu makrifat akibatna nyembah patung. Orang Nasrani nyembah Nabi Isa alaihissalam. Cek Nabi, kunaon Nabi Isa disembah? Isa bukan Allah, Isa bukan pangeran, bukan Tuhan, tapi Isa Nabi Allah Rasulullah. Kunaon disembah? Jawabna ma'abadna li Isa illa mahabbatan lillah. Tepati-pati aing nyembah Nabi Isa kecuali mahabbah ka Allah. Mahabbah tapi teu makrifat, tuntungna nyembah kalian di Gusti. Urang ngaku mahabbah ka Allah jadi tukang dagang, ngaku untung tapak dagang. Naon bedana jeung kaum Nasrani, naon bedana jeung kaum Yahudi, naon bedana jeung orang-orang jahiliyah nyembah kana patung. Urang bisnis penghasilan gede ditekankeun ieu duit anu loba ka ladang bisnis kaula. Eueuh Allah nu nyieun untung, naon bedana nu ngaku mahabbah ka Allah tapi nekankeun meunang gawe manehanna jeung jaman jahiliyah. Ia gara-gara ngaku mahabbah tapi hatena teu makrifat ka Gusti. Mata Allah ngalungsurkeun ayat kul in kuntum tuhibbunallah. Bejakeun ku anjeun Muhammad. Kasaha Gusti dibejakeunana ka cuncung Yahudi jeung Nasrani anu ngaku mahabbah ka Allah tapi ngadon nyembah ka Nabi Isa. Anu ngaku mahabbah ka Allah tapi ngadon nyembah ka Nabi Usir, tapi ngadon nyembah ka Natapekong. Bejakeun ka maranehanna in kuntum tuhibbunallah. Mun bener aranjeun kabeh mahabbah ka Allah, fattabi'uni maka tuturkeun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tujuan muludan izharul mahabbah, nembongkeun rasa mahabbah urang ka Allah. Kumaha carana nembongkeun rasa mahabbah? Ku mutaba'ah ka Kanjeng Nabi. Naon ari mutaba'ah? Nuturkeun Nabi. Nuturkeun Nabi dina naonana? Nuturkeun ucap Nabi, nuturkeun laku Nabi, nuturkeun tingkahna Kanjeng Nabi. Diringkaskeun we nuturkeun syariat torekat jeung hakikat. Sadayana uningan Nabi nyamakeun dunia teh saperti jalan ngaliwat jalan. Dunia lain tujuan, jalan ngumpul di dunia. Ngan lamun dunia jalan kahade tong salah jalan disisasan. Lamun dunia rek dijieun jalan anu nganteurkeun urang kana ridhoan Allah, maka bisi milih jalan anu tilu syariat torekat hakikat. Jalan anu mutabah ka Nabi anu ngaleumpangkeun dohirna dina syariat, nu ngaleumpangkeun domirna dina torekat, anu ngaleumpangkeun sirna dina hakikat. Dohir leumpang dina syariat, urang wudu, urang salat, urang munggah haji, urang umroh, saum, zakat,
mesti kudu make ilmu fikih. Mandak sok aya bahasa anu geus ilmu syariat eta teh majadil habbi eusina mah ilmu fikih supaya dohir urang bisa ngalaksanakeun bisa leumpang dina syariat. Kedah bah syariat kedah dihormat. Fa alaihi tazyinun bi dhahiril jali wajib ka jalma mutala ngadangdanan lahiriahna kumi gawe pagawean syariat bi syariat inten kumi gawe pagawean syariat urang netepan kedah make ilmu loba jelema nu salat tapi teu apal hukum salat loba jelema anu haji jeung umroh loba nu teu apal hukumna haji jeung umroh teu apal hukumna haji jeung umroh nepi ka keun ka aya jelema ngalaksanakeun umrohan tawafna lima balikan kadang-kadang. Na'udzubillahi min maka urang dina syariat teh maka wajib ae urang aja ilmu fikih. Kadua torekat, sami torekat ge jalan nu kedah dileumpangan ku mana urang. Mana urang leumpang dina torekat ngajamin benerna dohiriah urang. Ai benerna dohir urang dina tilu, hiji sidik, kadua ikhlas, katilu tumanina. Sidik bener tujuan hate. Sana jantung ilmi gawe sholat, ari hate teu bener tujuan mah celaka. Loba jelema anu nguruskeun agama tapi tujuanna dunia, populer hadisna cek nabi amalna jadi amal dunia. Loba jelema nu amalna dunia tapi tujuanna dari itu Allah, sanajan amalna dunia dihukuman amal agama. Innamal a'malu binniyat. Tapi dia nilai amal, kualitas amal lain dina lobana amal tapi dina hadena niat. Sedangkan niat anu hade lahir dina karatan anu hade. Ari karatan nu aya dina hade jelema kabehna aya lima, karatan nafsu, karatan setan, karatan akal, karatan malaikat jeung karatan pangeran. Nafsu jeung setan mita salah dari bener mun lahir niat kurang dina karatan nafsu lahir niat kurang dina karatan setan maka wayahna taatna dijumpai jadi maksiat. Itu loba jelema anu zikir la ilaha illallah, loba jelema anu maca surah Waqiah, loba jelema anu maca hijib. Wali maca hijib tujuanna bener aya sidik. Wali maca hijib aya ikhlas dina mana. Nu dibaca ku wali dibaca ku urang kan beda tujuan. Matak batur jadi waliullah urang kadang-kadang jadi wali setan kitu gara-gara beda naon tujuan sanajan amalna sarua. Anu katilu jalan nu dileubangan ku urang hatena. Ieu pat kabiuni mah. Ada ieu mah maulid nabi urang taun diayakeun tapi teu apal tujuanna. Maulid Nabi di ayat dan mereka dohirkan rasa mahabah dohir merasa mahabah ku mutabah mutabah kakang Nabi ngajamin benar kesalamatan di dunia karena lebih ke akhirat munhirun hayang salamat jadi tukang naon wae urang hayang salamat di dunia para lebih ke akhirat koncina di ayat dari mutabah kakang Nabi micontoh kakang jeng Nabi nuturkan kakang Nabi tuturkan ucap Nabi nu ayana geus dilip geus mun ayana anu geus dirobah bahasana jadi syariat. Tuturkan pagawean Nabi nu istilahna geus jadi torekat. Tuturkan tingkah Nabi nu istilahna geus jadi hakikat. Anu leumpang dina hakikat sarair ari sarair teh jabat dina sirrun. Sirrun bahasa Arab anu geus populer sok jadi bahasa Sunda. Sirrun teh Sunda keser. Kuningan serba tukang dagang benang untung dina dagang eta sok aya paksa kana hate untung tapak dagang sok aya urang teh usaha loba bati loba duit sok aya paksa kana hate ieu duit loba teh rada usaha sok aya aya kan kitu mah urang dimulyakeun ku batur sok aya ser kana hate kuring teh mulia sabab loba ilmu mun ajengan ngaku kuring mulia sabab loba ilmu matak batur ngamulyakeun ka kuring berarti sirna teu beres ame sir urang beres teu poekeun leumpang maka kudu dicaangan nu nyaangan sir urang adalah ilmu tauhid. Tauhid bae maka sir leumpang dina hakikat ilmu tauhid dhomir leumpang dina torekat ilmu tasawuf zahir leumpang
ilmi salah satun sanjana pardumain tina ilmu teh tilu kabeh pikir tasawuf kejeng tauhid li islahid domahir li islahid domahir li islahid sahrohid anu tilu nemek dirintaskan dina cariosan ulama ahli hikmah mata rozak oprat orata wal dina bihi anhak fa'lam annahu kot asbahu alaikan ni'amah dohirotan wa batinatan nalika anjen dirizkian to'at ku Allah wal dina bihi anhak wal dina bihi anhak jen hati ngerasa cukup ku Allah jauh tina ngaku kuring bisa to'at anhak deba jauh tina nempok kuring bisa to'at fa'lam maka kudu terang anjen annahu kot asbahu alaikan ni'amah sanyana Allah nyata nyampurnakeun ka anjeun kana pirang-pirang nikmat zahiratan wa batinatan. Jadi jalma anu pangmulya-mulyana mun ku Allah, anu pangagung-agungna dipaparin nikmat ku Allah, aya dua tipe manusia. Hiji zahirna dibere rezeki taat, anu kadua hatena dibere rezeki ma'rifat. Kitu mah. Wal gina bihi anhate hatena ma'rifat ka Allah loba jelema anu dibukakeun lawang to'at tapi ditutup dina lawang ma'rifat sabab ku to'atna dina hate ngaku kuring bisa to'at kunaon jelema ujub kunaon jelema takabur balas ngarasa dirina hebat kuring boga jabatan kuring boga kekayaan ngaku padahal beulah ngaku kuring boga jabatan kalau jadi contohan Fir'aun ngaranna bahwa emu ngaku kuring beungar loba kekayaan anak walau geus dicontohan Qarun ngaranna teu kabejakeun Qarun jeung Fir'aun bagja dibinasakeun ku Allah di alam dunia kana mata pangsampurna sampurna dan nikmat nu dipaparinkeun ku Allah ka manusa teu aya deui kecuali dua nikmat hiji nikmat tauhid rezeki tuhan dina tauhid urang anu kadua rezeki dina hate buktosna ma'rifat ka Gusti eta dina ringkesan pattabi'uni mata geureuyeun urang teh nikeureun ngaleumpangan syariat tarekat jeung hakikat lamun urang geus ngaluhirkeun ma'abah kumu tabaah kakarek aya tujuan anu kadua mana roja usyafaah ngarep-ngarep kana syafaatna Kanjeng Nabi Muhammad. Kapan urang teh geuning sok doa moga-moga kungayakeun acara Maulid Nabi urang mendapatkan syafaat nanti di yaumul jazaa. Pertanyaanana saha murek dibere syafaat jaga di kiamat? Jalaman mereka diberi syafaat jaga di kiamat antos bah hadisna populer man azoma maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal kiamat wang sopron kecik terangan tadi jalama nu ngagungkan Allah anu ngalahirkan Kanjeng Nabi ngagungkan Allah berkata syaratna man azoma engke jawabna kuntu syafi'an ari syarat jeung jawab kudu sesuai. Lamun azoma ngagungkeun Nabi maka sapate kudu nu Nabi. Maka pribados kalogatanana ngagungkeun Allah sabab syafaatna nu bogana lain Nabi tapi Gusti Allah. Naon cing sok nami syafaat? Syafaat teh pitulung Allah nu dikawasakeun ku Kanjeng Nabi. Sakali bab nami syafaat lain pitulung Nabi. Nabi mah cara urang manusia. La haula wala quwata illa billah. Nu dimulyakeun ku Allah mulyana. Nabi mah mulyana dimulyakeun syafaatna ku Allah dipaparin hak keur mikeunan syafaat. Maka jalma ngagungkeun Allah anu ngalahirkeun Kanjeng Nabi, urang bisa ngagungkeun Allah sabab lahir Nabi. Mutabaah ka Nabi teh sarua jeung ngagungkeun Allah. Kakarek kuntus syafi'an lahu yaumal kiamat eta jelema rek ditulungan ku Allah. Jadi nu ditulungan ku Allah saleresna nu ngagungkeun Allah, ngagungkeun Allah ngaliwatan migawe syariat, ngagungkeun Allah ngaliwatan migawe tarekat, ngagungkeun Allah ngaliwatan migawe hakikat. Kakarek aya kuntus syafi'an lahu yaumal
ngalangkungan migawe syarikat torekat rejenaket. Padahal kimimiti diajar ngaji, nepi kakeun ka dikeresakeun bisa ngaji eueuh deui tugas urang kecuali istiqomah dina ngaku sifat keabdian ka Allah Subhanahu wa taala. Ari jelema anu ngaku sifat keabdian ka Allah nya eta jelema anu ngagungkeun salilana ka Gusti Allah. Khairu ma taqbuluhu ma huwa talibuhu minka. Ari pangalus-alusna perkara nu diteangan ku anjeun nya eta perkara anu dipenta ku Allah ti diri anjeun. Kitu mah pangalus-alusna perkara nu diteangan ku urang lain jabatan, lain kekayaan, lain kamulyaan anu datang mah ti jelema. Da jelema mah parelaki mun jelema nanamkeun rasa keuheul dina hatena ka diri urang, sanajan urang alus jeung Allah bakal goreng jeung eta jelema. Mata kudu ribuh pandangan jelema alus jeung goreng ka urang, tapi urang kudu ngemutkeun saya jeung kawula diri urang jeung Allah Subhanahu wa taala. Lamun jelema geus terlanjur resep ka urang, sanajan urang goreng jeung Allah, nu resepkeun moal mata keuheul ka diri urang. Wa ainur ridho an kulli aibin kalila. Lamun jelema ningalina ku panon ridho, moal bisa katempo, moal mata katempo ka gorenganna jelema nu diridoan ku manehanna. Samulihna wa ainu suhti, lamun ningali ku panon nyewa, tubdil masawiya nu katempo ka gorenganna. Matakeun nepi ka ti ayeuna nepi ka hareup, teu kudu mikirkeun obrol jelema, teu kudu memperhitungkeun penilaian jelema, tapi ukur diri urang nah alus atawa goreng bumbu Allah. Teu kudu nanyakeun ka ajengan ari abdi ceuk Allah alus atawa goreng, tanyakeun ka sorangan. Idza aradta an ta'rifa qadraka indahu, di mana anjeun ngarepkeun hayang apa derajat anjeun bumbu Allah, panghur bi madza yukimuka, tingali ku sorangan di mana anjeun ditempatkeunana ku Allah. Ambi to'atin, ambi maksiatin, nah urang dikeresakkeun dina to'at atawa urang dikeresakkeun dina maksiat. Atawa ahli batin ngamananana sanajan urang dikeresakkeun dina to'at, nah hate urang cicingna dina ikhlas atawa dina riya. Sanajan to'at geus ari hatena aya ujug riya jeung takabur, wayahna teh kajumlahan alus jeung Allah. Jelema nu alus jeung Allah, jelema anu dikersakeun ditempatkeun ku Allah dina patempatan nu diridoan ku Gusti. Naon patempat urang anu diridoan ku Allah? Istiqomah dina ngaku sifat keabdian ka Allah. Jelema nu ngaku sifat keabdian nya eta jelema nu ngagungkeun Allah. Jelema nu ngagungkeun Allah nya eta jelema nu mutabaah ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nu mutabaah ka Kanjeng Nabi Muhammad nya eta jelema nu dohirna leumpang dina syariat ilmu fikih, nu hatena leumpang dina tarekat ilmu tasawuf, anu sirna leumpang dina hakikat nu elmuna tauhid. Hikmah dina ngayakeun maulidan muga-muga urang tias mutabaah ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, malah mandar jadi sababiah diluncuran syafaat mantenan anak jaga di rumah jaza. Ala hadhihi niyah al-fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfir lana wa liwalidayna. Sakitu nu kapihatur kirang langkung atuh teu ka suhur, utamina bilih aya sasenep kirang raos kana mana sayana, tim pribados teu hapunten usaha geuna para deui hapunten sanaya.